5 lagu Sunda terbaik versi Pai. Ensal. Nu kalima orang lainnya So. Moar Bodas by Darso. Kembali. Nu mapai jalan sat depan. Nah, itu teh lagu tentang seorang lelaki memperjuangkan wanita. Walaupun hujan angin dan gelap, kudu diperjuangkan. Nu kaopat maneh? Nah, nu kaopat orang saukur mimpi. Sakunya Darso deui ya. Dasar di soalnya di dewasa mah kahayang teh hirup teh saukur mimpi. Hayang muter waktu we terusnya. Sedih. Nu katilu ya urang. Runtah. Urang eta runtah karena masih relate nih zaman ayeuna. Eta kan tahun 92 ditulis teh eta nu awewe nu geulisna loba nu bangun. Nah nepi 2026 relate keneh. Kapake kene da nulisnya bener di zaman ayeuna loba Kedua mana? Kedua Neng Gelis. Nu kumaha? Neng Gelis Pujaan akan apa? Favorit babe urang. Saya nyanyiina ini. Esa Bapak terkenal lagu Alfian. Tapi terkenal laguna nya. Lagu Lain penyanyi. Nu terakhir no. kurang kayak neangan manu. Saha itu? Slang. Aya slang. Jadi slang teh lain kota bisa hunkul laguna lain orkes sakit hati. Neangan manu. Aya neangan manu. Yang naon eta saha? Jadi eta teh lagu tentang awewe rekamana bade ka mana. Dan Neangan manuk mana gitu. Jadi walaupun hanya sebagian yang Sunda nanya ada Indonesianya tapi eta si slang kudu apal orang Sunda. Neangan manuk Neangan manuk. Nah itulah 5 lagu Sunda terbaik versi kami. Komen versi kami.